Ieu lain barang-barang maneh kan, Ji? Ieu lain imah maneh pan. Tah, sigana ieu mah lain. Moal aya batan yang sare di dieu. Moal, aman tuh kosong sopana ge. Bisi we jiga ti heula asup ka imah maneh. Moal, pokona mah. Hayu atuh operasi, bisi kaburu nu boga imah hudang. Hayu. Maneh di dieu nya? Siap. Urang ka belah ditu. Siap. Kamera ieu. Nah, kitu, Ji. Di imah odol jeung sabun geus beak. Ah, da urang mah bangsat, geus we jeung sikatna sakalian. Aduh, malah Ji. Geus lah, bawa. Kunaon maneh jiga nu bingung kitu, Ji? Nah, saloba kieu babawaeun teh rek diwadahana kana naon? Pan kita mau karung. Mana? Ih, karungna dipenta ku bapak urang. Cenah mah isukan rek ngarungan keusik. Aduh. Batu bikeun maneh mah. Ah, da sugan teh teu loba babawaeunna. Geus we da urang mah ieu mawa kresek tah. Aduh, Aji. Lain rek maok dua urang teh. Ah, da nu kieu mah asup tah kan kresek. Hei, saya tak malingnya. Setan ngomong. Boga imah hudang. Oh, sugan teh saha? Alah sia. Boga imah hudang. Hayu urang kabur, bisi kabur katewak. Tah, Neng, tos dugi geura ayeuna mah. Nah, Kang, abdi jeung kedah dipeumpeunnan sagala rupa. Pan, akang teh bade masihan surprise ka awe geus. Ih, alis mah tos teu sabar, Akang. Jadi deg-degan kieu. Surprise naon kitu? Ah, ge uninga nyalira, tapi tong ngintipnya. Ih, Akang. Hanaan kieu. Oh, mun atuh kurang pangnyandakna caina nya, tapi tong ngintip. Mohon, Kang. Aduh. Ah, kena kieu. Geus, caina. Oh, nuhun, Kang. Tos siap, Lis? Ih, Akang. Alis mah hayang kopi. Oh, mun atuh urang pangdamelkeun kopina, tapi omat tong ngintipnya. Mohon, Kang. Ah, kena kieu. Lis, kopina Lis. Nuhun, Kang. Tah, ayeuna mah alis tos siap, Kang. Urang simpen lah kopina. Tos siap, Lis? Siap, Kang. Mana tuh? Surprise. Aduh, Akang. Ari ieu bumi saha? Bumi urang, nu enggal. Ayah ibu, atuh sami Ji? Tadi jadi dia, Lis. Dinu kitu tuh kahiji. Aduh. Budak boga sabaraha hiji ya? Karek dua. Ari pamajikan? Karek hiji. Mana nambah deui? Ah, kira mau nyalse. Ari budak geus galede. Nu panggedena nu awewe mah di Unpad. Oh, kuliah. Hebat atuh maneh. Tukang seblak bisa nguliahkeun budak. Lain kuliah, tapi dagang seblak. Sugan teh kuliah. Ari nu kadua? Nu bungsu mah geus gawe di kejaksaan. Wah, geus sukses atuh si bungsu mah. Halus atuh. Gajina gede di ditu mah. Bagian naon di ditu nak? Sarua dagang seblak. Atuh, dasar keluarga seblak. Aya tamu. Damang teh. Alhamdulillah. Aya tamu teh disuguhan atuh. Nya boho. Rek naon kia? Kopi, rek. Oh, nya sok kopi weh. Tah, Bu, geus weh nyin kopi. Kan kopi na GCF ari aya. Aduh, kurang kia, kopi na GRF euy. Naon atuh nya? Susu atuh. Nya sok. Tuh, Bu, geus weh susu. Kan tos lami teu meser susu ari aya. Teh wae atuh nya, kia. Nya sok nu aya weh. Bu, teh wae. Teh sareng gulana teu nyesa nya. Ari ibu, cuma tuh meser lah ke warung. Meser nganggo naon ari aya? Kan atuh saminggu aya teu masihan artos ka ibu. Elakeun atuh ibu. Ada kenyataan atuh aya? Geus ieu tah. Yang beli kopi susu Tong jeung kitu teh. kia. Geus bae cokot tuh jika Da cai kasawa. boras mah aya. Geus tuh kasawa we cokot. Baik teh. Bae sok. Harus atuh. Tah, Bu. Terus belanja beli kopi, susu, jeung teh. Di sana meli opieun sama ibu we terserah. Karunya ieu tamu teu disuguhan naon. Masa tuh ibu kalau dapur heula nang cai. Heeh, Jung. Eta pamajikan teh Ji. Heeh. Asa kolot pisan cenah harita sa SMA. Nya. Keur harita sasakola jeung urang. Urang kelas 1, manehna guru BP. Ayah. Kadengean euy. Hai sia, gancang asup. Era mama ku tetangga. Boga budak teh bodoh-bodoh teuing. Hayu. Hayu. Nya hayu, Mak. Ai mana naonan? Pak, hampura nya Pak, sugan teh si Ujang. Jang. Mama teu ngarti ku maneh, Jang. Ngacung, Mak, teu ngartos mah. Kakak nembal budak teh nya. Ah, abi mah nuju calik, Mak. Nu nembal mah tuh Mang Maman di payun nembal ban sepeda rerencangan abi. Nambal eta mah Ujang. Ai ai, kakak ngeuheureuyan kolot. Yeuh, emak rek nanya. Kunaon maneh bet bisa teu naek deui? Era mama. Ah, resepeun we meureun, Mak. Ibu guruna ka abi. Jadi abi teu ditaekeun deui. Tos 2 kali. Ujang.